Jing hayang udud euy teu boga duit. Coba euweuh titaheun kieu euy saha nya. Ah, aing mah titaheun kieu euy. Raringung. Jing kebenaran sia. Yan, kadir kadir kadir. Nang nang nang. Naon? Panganjukeun udud. Era. Eh, guru nganjukeun sakieu. Era anjing. Hayang udud teh tadi urang. Era. Ke di buluhan. Eh, sok atuh, rek udud naon sok? Kasmia. Sabaraha bungkus? Sabungkus. Sabungkus? Heeh. Heeh tuh ke warung. Oh gitu. Asli di buruhan? Buruhan. Heeh, tah tah. Siap. Ben, gitu. Nah, iya bener. Nah, iya, aya mana buruhna? Asia. Engke dianyuk heula ku urang. Deleh, nah dianyuk. Ye, pan euy. Rokok ge menang nganjuk. Heeh. Asia engke ieu dianyuk saburuh maneh. Lah, anjing teu baleg sia mah ih. Kan ieu menang nganjuk atuh. Lah, anjing apal kitu mah teh moal. Kayak era beungeut aing atuh leh. Kan judulna ge aing nganjuk anjing. Ih, aing malah. Heuh, tunggu lah, aing balik ayeuna lah. Anjing lah, engke dianyuk oh. Baleg lah. Oke dianyuk oh. Heeh, engke lah. Nah, bos.